Siapa di sini yang masih bingung dengan ide konten? Assalamualaikum Baraya. Leres pisannya Baraya saur suhu sadayana oge tiasa dibikin ide konten ngan kumaha urang tiasa henteu ngadamel kontena. Sapertos kieu we ibu rumah tangga mah beres-beres oge tos janten konten geuning Baraya nya. Komo alhamdulillah pisannya. Jalmi anu introvert kaos abi kieu tiasa ngadamel konten. Asalna mah asa teu kabayang gitu tah Baraya tah. Bingung dengan nama konten naon gitu tanya di bumi, tapi abi ninggalnya tina konten anu sanes. Oh beberes oge nya eta tiasa dijantenkeun konten geuningan. Muka hiji namanya baraya ngonten teh kedah aya niat we tah lamun tos aya niat insyaallah kadituna oge bakal babari walaupun nya konten urang teh sok sepi wae da wayahna we namina ge pamula mah sok sepi da kadang mah abi oge nya baraya sok keheul kitu tanya capek-capek ngedit tapi na teh geuning penontonna teh stuck wae. Sareng tips ti abi mah kieu anu teu acan tiasa nyarios nya kieu jiga abi mah osok ngadamel heula gitu nya dituliskeun heula na buku ieu teh. Pokona mah samemeh ngisi suara teh abi teh menyusun kata-kata gitu dina buku diapalkeun heula jadi tah pas ngedit ieu teh ngisi suara teh tos nareleng kitu teh nyarios. Sareng keutamaan ngonten di bumi teh nya beberes-beres gitu konten gaduh alhamdulillah na teh. Yuk pokona mah urang naonnya urang sasarengan gitu urang semangat gitu teh nya urang ngonten walaupun penonton masih sepi, walaupun editannya belum bagusnya barayanya, urang berjalan seiring berjalannya waktu gitu tah barayanya. Ieu beberes meni lieur milarian tali hordeng ari pek teh baraya tinggal aya dina unrock geuningan dasarnya ari emak-emak jiga nama tadi kacalikan kapandak-kapandak teh ieu teh pas kajaman we geura baraya sok rupa-rupa wae da. Tah geuningan alhamdulillah tos beres ieu teh beberes teh sabari ngantosan nyeuseuh teh bade gogoleran heula ieu teh baraya. Assalamualaikum baraya nonton video salajengna.